Skuring nenda dihapun tenhala bilih seueur kalepatan nanadinatata cara ngaosna tanapi Dina ngaharto sanaana yo kita manga koekksiian wae kepala warga Sadayanauda-mudahan koreksian nanata kepala wargasadayana sing dijannten ken tabihtambi elmu khusus pisan kamu diri simkuring. anu nuju belajar karena iya kita batu umumna kau sadaya sasaran belajar lajeng wai penginten langsung bismillahirrohmanirrohim selanjutnya pasal tasdidna fatihah. bismillahirrohmanirrohim la hawla wa la quwata illa billahi la ondi ila rabbi surah li <tuh> sadri <tuh> wa yasirri amri wahdur datam min lisani yang qawli kau la hawla wa la quwata illa amin Bismillahirrahmanirrahim Paslun ya pasal pada martelakun tasdidna fatihah Tasdidatul fatihati hari seurna tasdidna fatihah Eta arba, eta arba asarotun Ayat 14 Bismillahi hiji dinalapad Bismillah Faukollami dina saluhuren Lamna lapad Allah tinggal arrohmani Ari anu nomor ka2na eta pau korro tas didinapatihatedina lapat arrohman nyaeta saluruurenrok pau korro saluhurenrokna lapat ar-rohman arrohimi Ari anu salajengnahdinalapat arrohimi nyaeta pauro salurenroknapat arrohimi. Alhamdulillai sarang salajengnahdinalapat alhamdulillai Aridina lapad alhamdulillahi eta paukolalamiljallaatidina lamnalpat Allah Rob la alamina sarang dinlapat robbil alamina eta paukolba salun bak napad Robbi Hai arromani Ari pensamos Aridinpat arromani eta pauroi saluhuren gelappat rohmani nyaetarok arrohimi sarang dina lapat arroi nyaeta pauro saluhren hurufrokdinapat arroi malikiwuiddini sarang Aridina ar lapat malikiauiddini eta pauqdali saluhun dal paling dia iya kana budu ari dina iya kana budu etafau koliai saluhurenana huruf iya dina iya kak wa iya kana stain sarang dina lapad wa iya kana stain etafau koliai saluhuren iya nalapad wa iya dina saluhuren huruf iya ihdinas sirotol mustaqim sarang ari dina lapad ihdinas siratal mustaqim nyata pau di sod paling dia siratal ladhina ari dina lapad siratal ladhina eta pau kolami lamna Pali dia tas dina dina saluhurun lamna an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ayat di 8 an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin eta etapau kododi saluhureun dod walami sarang saluhureun lamna dina lapat dolin jantan bacana jadiwalaal tahan dandidanwala dolinya dan, dan doli. Jadi, diambil lamna kapaliih dia. e, perkawis tasdidinana Patah 14 hati-hati trasas manga cobabian dietang ogeras dipraktekkendinana aussan Patah orang. Terasken karena pasal salahjenah pameg dua pasal kanggohancana. Paslun ari pasal badai mertelakeun pasunatan ngangkat dua panangan. Yusannu raf'ul yadaini. Yusannu disunatkeun naon raf'ul yadaini ngangkat dua panangan pi arbaati mawadi'a dina opat pirang-pirang tempat dina nalika netepan. Inda takbiratul ihrami hiji dina nalika takbiratul ihram ngangkat panangan disunatkeun. ruku nomor kaduanadina nalika ruku ngangkat dua panangan wa antidali, Ali nokati lunaetadinanalika orang badaidal wadal Kiamu anus salahjeng nomor kaopat na tadidinalika nangtung Minta sahdul awaldinatina ataureng Sena Attahiyaat awal bahasa Kedik perkawis ngangkat dua pananganjantan ngangkat dua panangan dina tepan tersaga wayah anu disunatkenana mung ayah Dina opat tempat hiji Di nalika tak bertuliRO ngangkat orang kedua tangan tehh kaduana Di nalika badai ruku anukati Luna Di nalika ya tidak anu kaopat ka, Nanu terakhir dan saat attahhyat awal jantan upamidina na karena tepan subuh mahpanginten dugi Ka nomor tilu nahha sabab untuk ayat attahiyaat awal Di na tepan subuh mah Ki penginten para wargi hadirin sedayana mudah-mudahan wai manfaat ter tabih- tabih el muuna di solved Dina urang ngaoss ia kitab hatun nuhun, urpun tenan ukasun. Alhamdulilillahirobbil aalamin. Wassalamualaikum warahmatulloi talbarakatatur!